jeng pangeran anjen Fir'aun adalah Allah. Cek Fir'aun he macam-macam dia. Enggak sih baiklah meningkeneh kembali karena agama aing kembali bahwa adalah nekadkeun Tuhan kamu itu adalah saya. Cek eta sisti masitoh keheulanan. Oh gak aing mah boga Allah. Cek Fir'aun dipaehan dia kuai. Cek Fir'aun. Dipaehan oke. Cek sisti masitoh bila perlu mah lain pula baik salaki anak pula mangga teuing nu penting kami dihijikeun sakuburan hiji ceuk Fir'aun ari kitu hayangna mah teu nanaon akhirna ibu bahadirin rahimakumullah kumaha eta Fir'aun nyadiakeun kancah anu gede kekenceng abahna kekenceng meureut anu asup jelema hiji eta si kekenceng dihurungkeun geus hurung eta kekenceng meureun lamun téh mah aya cayan cayina ngagolak lamun eueuh cayan téh mah berarti kekencengna eta burung jadi seunu jadi ruhak akhirna pertama salakina heula ku dikuncrungkeun ka inya seo teu kabayangkeun kurang ku salaki disangrai beres salaki disangrai anak anakna gaduh dua nu pertama ka inya diceos mau tinggal ayah anak nu hiji deui nuker di susuan eta nya Siti Masitoh ngadeuleuh salaki jeung anak dina jero ka kancah Masya Allah hampir ngaranna geus sebagai manusia ibu hampir manehna tapi anakna nuker di susuan menurut riwayat umur 7 bulan kakarakna geus bisa ngomong anu omonganna hei ibu ulah sok mangsar mingsir ieu mah hayu gerah muncung kadinya anakmu umur 7 bulan bisa ngabahasakan gitu sangat luar biasa akhirnya nyisiti masitoh muncung lah karena eta kakancah tadi tia itulah serbakna sumarbakna wangikna nyisiti masitoh sangat luar biasa lantaran anjeuna mempertahankan kaimananana sampaikan ngorbankan manehanana nyawa na nyawa anakna nyawa salakina patut dicontoh kanggo urang sadayana ieu bahadirin rahimakumullah hayu urang pertahankeun kaimanan urang hayu urang pertahankeun kaislaman urang menuju urang sadayana di dunia bahagia lebih-lebih di akhirat amin ya Allah ya Rabbal nu mantak upami telepat eta Nyi Siti Masitoh sampaikan dilagukan lamun tesalah kutim kosidah mana buah pamit telapat kia iya lagukan taulah lagukan taulah Al-Kisah Masitoh di zaman Fir'aun contoh taulah dan dalam keteguhan iman walau dirajam siksa kejam berlebihan namun hanya pada Allah bertuhan di bumi pertiwi tercinta bagaikan kembali menjelma dalam urat najuita walau disiksa kejam kau tetap iman Islam amin ya Allah ya Rabbal nu mantak ibu hayu perkuatkeun kaimanan urang di zaman kiwari kabeh serba hararese kabeh serba mararaal bener teu hayu urang kuatkeun iman sangkan hirup jadi aman sebab iman teh patokan menuju keselamatan imbalana tosadia pitempateunana surga pikeun jalma anu takwa nu bakal meunang bahagia amin ya Allah ya Rabbal al jannatu uiddat lil muttaqin surga bakal disadiakeun pikeun jalma-jalma anu takwa ka Allah subhanahu wa taala sakitu tiabdi kirang langkuna nyuhunkeun deui beserta di maklum billahi taufik wal hidayah wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.